Nah mana tuh? Yuk pusing aing yuk, motor eleh kubit aing masa balap eleh aing jalannya jauh. Seberapa meteran? Seberapa meteran? 200 meter. Elehna eta sabaraha ieu? Oh, elehna. Heeh. Beda nama 1 meter kan. Pas luhurana eueuh pisan ngeplos. Ah, eta mah setara meureun. Ah, teuing, ai setara mah barengan tengah-tengah kasiap. Piraku eleh kubit eta mah setan meureun. Setar mah meunang ti heula ngan pas tengah-tengah eleh. Ieu kumaha? Mihna enak. Ieu teh duruk wae eta motor teh elehan wae. Nang, ke gampang di setting deui. Eleh meunang biasa. Aya meunang aya eleh. Keur apa sih eno meureun keur butut? Aing mung nyaho yuk, motor hayang meunang. Mung nyaho mung eleh pokona mah hayang meunang wae meunang yuk, kumaha mina enak. Ira ek balapna ira. Aing tang-tang deui isuk ge hade. Aing langsung isuk ge balap. Ye elehna luhuran hungkul. Elehna teh luhuran hungkul bari jeung pas dieu gas teh ngaberebet wae teh hade di tengah. Teu hade wae jadi rada ngempas-ngempos teu puguh motor teh. Aing geuleuh nu kitu duruk wae ku aing teh kumaha ye ngengera eleh kubit. Kalem heula ulah main duruk heula, ieu eleh meunang mah adatna, jang setting heula. Bang geus kitu mah kaukur tenaga batur tang, ke jang settingkeun heula. Ke jang ajaran heula. Pokona mah mang urang mah mung nyaho, isuk ek balap deui kudu meunang mang, karep teuing kumaha wae nyetingna, nu penting mah meunang urang mah hayang nyaho na ge. Mung diwiwirang deui jiga tadi. Heuh, gampang lah. Jang settingkeun deui ke bawa wae ka dieu motorna jang settingkeun deui. Bar yeuh motor ka dieu keun dorong bar yeuh, ek di setting deui yeuh. Aminah tarik. Motor nu mana yuk? Si Dajjal. Lain eta nu pikseun mah nya si Dajjal mah. Sok buat bawa ka dieu motorna tah. Heeh. Di helm teuing atuh mana bata yang ka kota? Kumaha uing we atuh? Heeh atuh nam gitu. Pokonama yuk motor aing nitip heula aing ek balik yuk jeung si Dodi pokonama mung nyaho isuk pokonama motor kudu geus jadi. Oh, siap tenang gampang lah pokonama nyaho tarik we isuk mah buat balik lah ada yang balap mah oh, buat balik lah mang liat ya mangnya.